Nyieun konten teh atuh cenah ngan barang hakan we jeung barang hakan naeun deui atuh bes da sapopoe teh nya, ari barang dahar mah wajib, lamun teu barang dahar mah atuh uing mati meureunnan. Pokona mah daek tempo teu daek mah heueuh kajeun teuing heueuh lewat weh nya. Tah, pokona mah poe ayeuna mah nya heueuh meuni kuat ka panas menterang. Kebeneran itu adi uing teh ngajak meuli rujak, heueuh dibade-bade kitu nya, rujak teh ngeunah keur panas poe kieu, pokona mah geus we matak seger nya. Teu lila nya meuli rujak geus beres, ayeuna mah hieup we wang langsung balik bes. Heueuh kadina teh naik motornya, soalna kan hoream leumpang geuning sakitu henteu jauh oge. Eta pan cuacana teh meuni kuat ka panasna teh, aduh, meuni kuat ka nyocok kanu tarang teh. Kebayang we atuh nya lamun leumpang teh mah ieu ka hareup ka pangkalan ojek geus matak ngoprot kesang meureunan uing teh nya. Naon nya bes, lain kebeluk lain naon nya, eta lamun uing leumpang kadi teh sok sieun ngaredak langsing geuningan nya kan, lamun geus langsing mah sok sieun ngaredak geulis. Hahay deuh canda ketang. Geus nepi deui ka imah nya, aduh, katempo ieu banget hudang sare na teh heuh. Aduh, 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 tah burukeun ayeuna mah wang dahar rujak jambu. Des, aduh, akeun. Mani kuat ka urun euy. Eh, imam asa nu lada pisan. Henteu, nu pangluhur. Nu pangluhur tinggal heula cing. Ini asa loba ieu mah. Si mama. Tuker tuh tadi mah lada teuing, Iya, uing mah teu pati lada tuh, sedeng. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Wis, linu kanu untuk. Gimana? Rujak mixnya segala aya. Ada nanas, jambu ya kadang dong. Jambu, jambu air, jambu kristal. Pokoknya mah segala aya ieu mah.